acaso no ese pohon na rasa kamala hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugi kaum dangu Sunda Baraya dulur sedayana. Dina dinten ieu meni kacida panasna nya. Ya. Ya, betul. Aduh. Kacida ngibretna menterengna. Atuh urang dikawihankeun nya, dikawihkeun, ditembangkeun hariringan ku Eceu Reni, Eceu Sia sadayana nya. Ceu Edo. Aduh tembang nate naon, tadukanya tembang nate. Ah ieu mah hariringan we. Manawi katampi ieu mah urang nyaimangkeun antara panasna ieu alam dunia nya urang dihariringkeun ku Neng Reni nyaeta gitu. Sugih kaum dangu sadayana. Jiga keur mapag panganten nya. Ya kelak siap-siap. Bray deui. Atuh tong hilap oge, hayu urang dikopian heula. Kopina kopi hideung, nya. Kopi hideung mana nu anjeun? Ceuk, kopina kopi naon? Kopi cok, eta mah kopi susu, ieu mah kopi hideung. Tapi taya merekan nya, yos. Suruput heula atunya. Geus teu pales. Mantap, luar biasa. Kopi hitam. Kopi hari. Simpan eta nah. Kenalnya Cemata Cintanya Haputan ya Pak Misir Lepat Mega hidung No alum semu Naira
sakasih telengit-lengit rasa kasono hese pohon nama rasa kamalang hilang-hilang rasa kacinta ngamora cerona Oke, okay, aduh, hatur nuhun pisan, kaum dangu sadayana baraya Sunda, atuh da ieu mah nya judulan lagi ngarios Sunda sareng tembang Sunda. Kami orang Melayu, sok mangga dipilarian bahasana ieu teh naon. Tinggal khususkeun ieu. Mugia kahartos ka sadayana. Salam baktos ka dulur sadayana anu aya di Sunda, anu di aya di Jawa Barat maksudnya ya. Tanah Pajajaran. Ieu mah mung sekilas sekilas keur marengan cuaca mentereng sakieu panasna. Nya, sakitu wae panginten ti abdi bakal aya video lucu abdi bade ka pameran. Naik orsel. Orsel sareng istri abdi bade piknik. Moal diajak. Jawabin. Nyokot iya. Pokoknya mah abdi bade piknik sareng teh Reni. Aya orsel di pasawahan. Nya. Rek naik orsel ombak banyu. Rek naon ngaranna teh? Ngajejeuhkeun naon nya. Rek ngajak piknik pokoknya mah da ka Ancol jauh nya. Ka Bogor jauh. Nu deukeut teh nu murah. Seperti apa nanti videonya? Dia naik ombak banyu sama perahu yang turun naik. Jadi saya mau piknik nanti ke pameran pasar malam, mau naik orsel ya sama dia. Seperti apa nanti dia? Apakah menjerit-jerit? Apakah dia berani? Apakah latahnya kambuh lagi? Oke? Okay? Terima kasih buat semuanya. Jangan lupa subscribe, like, komen. Terima kasih yang udah subscribe. Semoga Anda banyak rezekinya ditambah. Amin, amin. Ditambah rezekinya ya, selalu sukses selalu, salam buat keluarga. Hatur nuhun. Sehat selalu di sana ya. Iya, hatur nuhun kanggo sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gebrai. Gebrai. Ah. Hai. Ah. Hai. Tidur. Udah, suruh tidur ya. Nanti kita bangunin asar.